Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahimakumullah. Kaula bangga luar biasa boga dulur palalinter luar biasa. Aya anu teu kudu ngadoa, Allah nyahoeun dengan dalil nu sangat luar biasa. Aya anu kudu ngadoa, ud'uni astajib lakum. Betapa luar biasa. Memang begitulah yang diajarkan oleh Abah Sepuh, Abah Uci. Sewaktu-waktu berbicara tidak perlu berdoa. Sewaktu-waktu berbicara harus berdoa. Masya Allah. Ulama panutan umat, Abah nu ahli torekat, kamari nembean wafat, nu matak sedih ka umat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan lillah, salata wa salaman li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Puji nu didendangkeun di masa alam arwah milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Puji anu didendangkeun di alam rahim itu milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Puji nu didendangkeun di alam dunia sampai alam barzah, alam akhirat, lillah itu milik Allah. Sholawat salam nu tercurah di masa bumi langit dicipta sampai Nabi Adam diturunkan ke bumi ila yaumil qiyamah untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para habaib anu ku kaula sangat dimuliakeun, sangat dicintai. Laulahum lahalaka ahlul ardi. Seandainya tidak ada juriat baginda Rasul, niscaya bumi ini hancur. Sakali deui, laulahum lahalaka ahlul ardi. Seandainya tidak ada juriat baginda Rasul, niscaya bumi ini akan hancur. Kadenge ku Celisia. Para kiai, asatiz, eueuh anu senior, eueuh anu amatir, kulluhum sawaun, sarua bae. Insya Allah aya dina ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Aparatul pemerintah anu dipimpin ku Bapak Bupati urang, insya Allah Bapak Bupati urang mah bager, bager nya mah, tilok mikiran duit negara, tilok mikiran awewe, Geus mah hiburan main bola banyak. Eueuh masalah cak Abah Haji moge wali abdal. Sakabe jajaran pemerintahan mudah-mudahan selalu aya dina lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di wilayah Tangerang insya Allah moal aya tsunami lantaran geus dipager lautna. Aman. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kaula bangga luar biasa boga dulur palalinter luar biasa. Aya anu teu kudu ngadoa, Allah nyahoeun dengan dalil nu sangat luar biasa. Aya anu kudu ngadoa, ud'uni astajib lakum. Betapa luar biasa. Memang begitulah yang diajarkan oleh Abah Sepuh, Abah Uci. Sewaktu-waktu berbicara tidak perlu berdoa. Sewaktu-waktu berbicara harus berdoa. Masya Allah, yang harus kita lihat kata Abah Jimu endingnya. Tungtungna ka mana? Setelah ku kaula diperhatikeun nu mantak kula ngomong kullukum sawaun. Ternyata nu datang ka kaula ti berbagai lembur nyaritakeun Masya Allah bulan puasa ieu pailit luar biasa. Suara hati di perkampungan teh kabeh karitu. Kula bangga dulur kula eueuh anu ngomong seperti itu, tapi ternyata endingnya sama. Itu kan sarua jeung jeritan hati berarti kan, supaya didengar bukan oleh Allah tapi oleh Pak Bupati. Ayam meureun. Ya Allah, betapa indahna lamun urang ningali cara Allah Subhanahu wa ta'ala nu ditampilkan dalam Al-Qur'anul Karim. Betapa Allah membukakan potret 25 nabi rasul, dari mulai Nabi Adam sampai junjungan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa Allah Subhanahu wa ta'ala membukakan potret para nabi-nabi. Sang nabi ada yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan karakter yang keras, dengan budaya yang keras, dengan cara yang keras. Ada nabi yang ditampilkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan lemah lembut. Ada nabi yang ditampilkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kekayaan yang sangat luar biasa melimpah. Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, nya nabi, nya rasul, nya raja, nya beunghar. Kerajaan Nabi Allah Sulaiman bukan kerajaan lokal seperti Raja Pamaisal, hanya lokal sekup kabupaten, maaf bukan amatir, lokal raja. Masya Allah, menguasai dunia Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Teu kagok raja beunghar boga pamajikan ge 1000. Masya Allah, henteu mubazir kan? Seandainya raja kita itu mempunyai istri sampai 4, itu berarti kan nggak mubazir. Berarti kan teu menyalahi, maksudnya kan gitu. Terus ya Allah ya Rabb, betapa luar biasa, Masya Allah, dengan berdakwah cara Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, bahkan menembus bukan sekedar di wilayah manusia, tapi di wilayah hewan, di wilayah binatang. Hebat, sangat luar biasa. Betapa Allah menampilkan corak nabi-nabi dengan berbeda karakter, dengan berbeda cara, dengan berbeda budaya, dengan berbeda wilayah dan sebagainya. Masya Allah, luar biasa. Mari kita lihat ending menurut Abah Jimmu. Masya Allah, Allah menyebutkan nama-nama satu persatu nabi-nabi dan terus sampai wa Zakaria, wa Yahya, wa Isa, ujungna kullum minas solihin. Ujungnya kullum minas solihin. Kau diberikan anugerah oleh Allah kaya, masalah itu pemberian Allah. Yang penting kau bisa membawa kekayaan itu, kau akan menjadi minas solihin. Kau diberikan oleh Allah miskin, tidak masalah, itu pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya kau berikan, kau ikuti cara nabi-nabi tuh anu dibere miskin ku Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga bisa membawa kemiskinan di ujungna minas solihin. Aya anu jadi pejabat, masalah. Masya Allah, nabi yang menjadi jabatannya tinggi luar biasa, Nabi Allah Musa alaihissalam sebagai pemimpin negara, sebagai pemimpin agama. Maka Nabi Musa mengatakan, nabi akhir zaman akan seperti aku. Maka tampillah sang baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah piagam Madinah direbut oleh baginda Rasul, maka muncullah baginda sebagai pemimpin negara dan pemimpin agama persis seperti Nabi Allah Musa alaihissalam. Kullum minasolihin. Benar? Jelas? Masya Allah. Mantakan teu perlu mengkritisi. Masa sih Haji Iim beunghar jadi wali? Masa sih nu beunghar jadi wali? Teu juhud tah, cinta dunia tah. Biarkan orang itu berkata, karena orang itu berarti tidak memahami sejarah. Lamun ngomongin masa Haji Iim sebagai nyana cinta dunia lantaran imahna bagus, lantaran mobilna mewah luar biasa, sama dengan mengkritik Sultan Hasanuddin Banten. Akankah kita berkata Sultan Hasanuddin Banten masa jadi wali karena mereka kaya? Kekayaan pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu jelas urang kullum minas solihi. Mudah-mudahan urang kabehan dijadikan orang-orang anu soleh. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Begitulah ajaran Abah Sepuh, Abah Uji. Masya Allah, selalu mengkisahkan, ngadongengkeun, im ngadongengkeun kiai baheula. Masya Allah, tuh pohara luar biasa guru Abah Sepuh, di antaranya adalah Kiai atau Abuya Rasam Caringin dengan kehidupan sederhana. Guru Abah Sepuh adalah salah satunya Mama Palawira, sangat sederhana dalam kehidupan. Guru Abah Sepuh salah satunya adalah Abuya Muhyiddin Kosambi, sangat kaya luar biasa pada saat itu. Masya Allah, masalah tidak berkata tentang kemiskinan dan kekayaan, tapi yang diperlihatkan, yang dibicarakan kullum minasolihin. Abah Kosambi kaya tapi orang soleh. Abah Abuya Rasam miskin tapi orang soleh. Masya Allah, yang kita ambil hikmah, mereka adalah orang-orang yang soleh. Jelas? Alhamdulillah. Mantakan kullukum sawaun. Nu penting urang boga adab. Tadi Abah Haji Muh ngomongkeun adab nu paling terpenting. Masya Allah, aya cara-cara khusus adab teh. Mantakan di keluarga besar ieu masih mempertahankan adab. Nu mantak kula can berani ngalengkah, padahal geus nisob sabenerna mah. Kajang boga dua, jang boga tilu, tapi kan kula adab ka Abah Haji Muh. Ketika Abah Haji Muh ku kula ditanya teh kan nyana adab ka almaghfur lah. Wah, atuh beres selesai teh mah. Ya Allah, hadirin wal hadirat rahimakumullah, sangat luar biasa betapa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam gigih anu sangat luar biasa mengangkat derajat umat, sehingga berkata, ulama ummati ka ambiya'i Bani Israil. Ulama umat kaula, kiai-kiai umat kaula ieu sejajar kejeng para nabi Bani Israil. Masya Allah. Di sisi lain sang baginda menekan kepada umatnya, tolabul ilmi paridotun ala kulli muslimin wa muslimat. Apa tujuannya? Supaya masyarakat atau umat sang baginda ieu teh terus mencari ilmu, mencari ilmu, sehingga tek derajatna kabeh bararoga ilmu teh ya, seakan-akan sang baginda akan mengatakan ummati ka ambiya Bani Israil, umatku seperti nabi-nabi Bani Israil. Maka kita jangan mengecewakan nabi. Yuk, urang terus semangat luar biasa, gigih dalam mencari ilmu. Alhamdulillah, Pak Bupati, di berbagai kampung-kampung ini banyak ustad-ustad yang mengajarkan anak-anak dan sebagainya. Iya kan, serba salah. Dibere duit ku bupati, laju enggesan magahana bangkrut. Teu dibere duit ku bupati, nyebutna pelit. Ieu kuduna kumaha? Masya Allah. Iyalah, make cara-cara anu khusus luar biasa. Masya Allah, ditampilkan ku para nabi-nabi, dilanjut ku para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Aya anu wali Allah katingali luar biasa ngajauhna jeung para pejabat-pejabat, ngajauh luar biasa. Aya anu wali Allah dedeketan jeung para pejabat-pejabat. Terus nu lain wali na kumaha? Aya wali nu deket jeung pejabat, aya wali nu jauh jeung pejabat. Nu lain wali na kumaha? Lah, mendingan geus geus teu jadi wali, mendingan deket bae atuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Awas, ingat, Allah memberikan pesan bahwa yang selamat di alam akhirat illa biqalbin salim, hanya orang-orang yang mempunyai hati itu suci, hati itu bersih, tidak ada rasa kibir, tidak ada rasa dengki, tidak ada rasa ujub, tidak ada rasa sombong. Ketika kita diberikan anugerah Allah Subhanahu wa taala, eueuh sombong di hati urang, eueuh ujub di hati urang, eueuh dengki di hati urang, eueuh deui iwal ti urang terus penggapaian daripada keilmuan anu terus nu ilmu ieu diajarkeun ku para nabi-nabi, ku para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, ketika bibi daripada Sultanul Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al Jailan qaddasallahu sirrahul aziz, Saripah berarti kan Masya Allah, dengan kesederhanaan kehidupannya pada saat itu. Cuaca di Irak pada saat itu panas, kemarau, anu pohara luar biasa, sehingga terjadilah kesulitan air. Hese boro-boro hayang jang mandi, nginum ge hese, ngajaroa kabeh. Maka datanglah ka kiai anu Masya Allah make jubah, make udang-udang, supaya ngadoa turun hujan. Tapi ternyata kan teu turun hujan. Datang ka kiai anu buh pohara luar biasa, jubahna ge ngambay, atau ka Kiai Supendi anu make jas barang di dieu bolong. Masya Allah, anu kiai susuwitan bae. Iya ya, ya Allah ya Roh. Tapi kan tetap terus memakin panas pohara. Akhirnya kan datanglah ke Syarifah, bibi daripada Sultanul Aulia. Hai, berdoakah sang Syarifah itu? Tidak, hanya nyapuan di buruan imah. Set, terus sampah-sampah nak dikapengkikeun, beres ngomong, Gusti kula bagian anu nyokotan sampah, Gusti bagian anu nyiram na abeh ulah ngebul. Harita keneh langsung hujan. Masya Allah, istimewa jelas. Bejakeun ka kiai anu ngomongkeun bahwa tidak ada juriat yang muncul di permukaan bumi. Hei, Masya Allah, justru juriat-juriat ieu lah anu sangat luar biasa. Tah, ieu di hareupeun urang aya orang Uzbekistan, ya kan? Masya Allah, ieu pertama anu datang ka urang ka dieu tek be nu kurang di jarahan Wali Songo itu adalah putra daripada Ibrahim As-Samarkandi. Ibrahim As-Samarkandi mempunyai putra Raden Rohmat, itu yang ada di mana? Di Surabaya, Ampel, Sunan Ampel. Itu daripada putra daripada Ibrahim As-Samarkandi. Ibrahim As-Samarkandi itu Samarkand. Samarkandi itu adalah di Uzbekistan. Iya, di wilayah anu sekarang ada makam Imam Bukhari. Di situ ada makam wali 7 anu sangat luar biasa. Berarti kewalian anu datang ke Indonesia ieu adalah di wilayah Uzbekistan sampai ke urang. Masya Allah, kan luar biasa dengan cara budaya anu sangat keur ieu kan kukula teu kaharti. Islam masuk ke Indonesia dibawa oleh pedagang dari Gujarat. Pedagang dari Gujarat kok gitu ya, di India, masa sih Islam di India cek urang teh. Ya Allah, setelah kamari jeung Haji Iim menapak tilas teh, ternyata Makkatul Mukarramah, Madinatul Mukarramah Munawwarah, terus menuju ke Kuwait, sampailah ke Irak. Pusat Islam di Irak, di Irak ke Turkmenistan, Turkmenistan menuju Uzbekistan, ke kaditu nanti Kirgistan, kemudian daerah China, Cina, dataran Cina, masuklah ke dataran India. Itu bisa dilalui jalur darat. Tek di India untuk menuju Samudra Pasai nu aya di Indonesia, mau tidak mau harus melewati ieu teh Samudra Hindia. Kakarak lewat laut tapi India menuju Samudra Pasai. Di Samudra Pasai masuklah ke wilayah eta teh Lampung kaditunan Palembang, di Palembang ngasup ka dieu ka Jakarta. Masya Allah, betapa luar biasanya kita mengenal perjalanan para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Intina kita jangan mengecewakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Telah didengungkan oleh Nabi, ulama ummati ka anbiya'i Bani Israel. Kemudian sang Nabi menekan umatnya tolabul ilmi faridoh ala kulli muslimin wa muslimah, sehingga tujuan sang Nabi, umatku supaya menjadi ulama-ulama kabeh kudu ngajaradi ieu teh pemikir-pemikir anu supaya jaradi kiai kabeh engke ka dituna ummati ka anbiya'i Bani Israil. Bangga sang Nabi, yuk kita membuat supaya sang nabi tersenyum, supaya orang terus bergairah dalam pencarian ilmu, tolabul ilminya di berbagai kampung-kampung, di berbagai wilayah-wilayah, ye terus ramekeun di musola-musola, di rumah-rumah ustad-ustad, di kiai-kiai di berbagai daerah. Urang ulah aya saling saling naon ieu teh kontroversi, ulah saling salahkeun. Kabeh ieu kabeh milik Allah Subhanahu wa taala. Itulah anu sangat indah luar biasa, pakai cara Nabi, pakai cara Allah Subhanahu wa taala. Profil Nabi berbeda-beda, profil wali berbeda-beda, profil kiai berbeda-beda. Kullum minas solihin. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang soleh. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Ulah sampai berkubu-kubu. Kita sekarang udah mulai mau dipecah belah ya, Pak Bupati. Iya urang jaga KB, ulah sampai pengikut kiai iya anti ka pengikut kiai kakak kiai iya, pengikut kiai iya anti ka kiai itu sangat sayang sekalinya. Ulah sampai gitu. Kaula ti leuletik kabeh keluarga kaula ku abah ampang manfaat dongeng kisah dicintakan kepada seluruh para kiai-kiai. Abah selalu berbicara tentang kiai anu, kiai anu, kiai anu, sehingga kabeh takzim anu sangat luar biasa. Tidak ada kata dalam keluarga kami itu bukan guru kami. Tidak ada kata dalam keluarga kami itu bukan kiai kami. Tidak ada kata dalam keluarga kami itu mengkelompok-kelompokkan. Kabeh ieu kiai ustad adalah yang dipilih Allah Subhanahu, yang wajib kita hormati, termasuk para habaib-habaib zuriat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun mungkin di kalangan para habaib ada yang diberikan anugerah keilmuan yang tinggi, keilmu makrifatan yang tinggi, atau ada yang biasa-biasa saja, tapi orang ulah ningali sepihak atau satu sisi, orang ningali yuk dalam kelompok yang semuanya indah yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, insyaallah di dieu pembukaan pengajian nu biasana minggu katilu, biasana minggu katilu sehubungan keluarga besar Al Istiqlaliyah yaitu akan berangkat menuju Yogyakarta. Aya dulur anu ieu teh pertikahannya di minggu ketiga, berarti kita mundur 1 minggu, jadi ngaji di minggu keempat tanggal 28 Syawal atau 27 April ya. Minggu tanggal 28 Syawal atau 27 April insyaallah urang di dieu dimulai deui. Adapun di kampung-kampung ustad-ustad kiai-kiai anda mulai ti ayeuna keneh minggu kedua atau minggu katilu sangatlah luar biasa, sangat bagus. Yuk urang kabehan silih doakeun, mudah-mudahan kabeh para kiai, para ustad, para jamaah, kabeh para pejabat diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Para habaib anu selalu dicurahan rahmat ku Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan urang kabeleteran rahmat ti juriat Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah informasi daripada ngaji anu di Majelis Talim Al Istiqlaliyah anu biasa minggu katilu ya mundur 1 minggu jadi minggu kaopat tanggal 28 nya. Terus insyaallah ieu geus disadiakeun dahar ieu nu sangat luar biasa anu tadi kula ngomongkeun kullum minas solihin. Mudah-mudahan karuhun kami, abah kami, ibu kami keje kabeh guru urang Abah Uji termasuk minas solihin. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Urang supaya kabeleteran. Masya Allah kula teu eureun-eureun terus-terusan bersyukur Betapa luar biasa Allah memberikan anugerah anu sangat di saat krisis anu sangat pohara. Pak Bupati, bahwa ieu nan haul haulan akbar dalam kelompok ieu teh tidak ada kepanitiaan. Cak urang malah saayana we, tidak ada pungutan biaya dari siapapun. Kami sakeluarga saaya-aya ngobrol jeung ka Abah Jimu, jeung Abah Haji Imam Haji Uus, Abah Haji Bidin, Abah Haji Jalal, anu terus didukung ku dulur kami anu awewe. Ieu sangat terbatas nya, sangat terbatas pendapatan keuangan sekian anu sangat minim, luar biasa. Tapi luar biasa kamaha-agungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kaula keur diuk, ditelepon ku adik kula Haji Ayat bahwa Ka Haji, euweuh beas jang ieu endek acara haulan. Cak kaula, insyaallah ke kula meuli. Ujug-ujug aya nu ngiriman duit jang meuli beas. Telepon deui isukna, Ka Haji, ieu euweuh jang meuli lauk. Masya Allah, maha agung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya jelema datang bahwa kula dititah ku abah sepuh mawa duit jang meuli lauk. Ya Allah, sedangkan eta teh kan lain leutik duit teh, 50 juta nu khusus dibelikan ka lauk 1 ton 3 kintal. Keajaiban nu sangat luar biasa, tukang lauk nu geus biasa nelepon ka sakabeh tukang lauk, can lain can tetel, can buka kabeh. Euweuh hiji pun ieu tukang lauk nu buka. Masya Allah, cak tukang lauk nu biasa meuli teh ya, isin amat kula teh dorongan abah sepuh berangkat we sia ka Jakarta. Sehingga nyana berangkat ke Jakarta, ajaib, sakabeh tukang lauk euweuh anu buka, ngan saurang doang, hiji doang. Keur nangtung be ditimbang pas aya 1 ton 3 kintal. Masya Allah, maha agung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kula kemudian dieu adik kula ngebel deui, Ka Haji, encan aya bubuahan. Encan ditutup HP geus aya tamu digigireun kula. Kula diparentah almaghfurlah Abah Uci, titah mawa buah-buahan. Masya Allah, kula tinggal culak ceuk, ih, harirup keneh berarti. Nu ieu dititah ku Abah sepuh, nu ieu dititah ku Abah Uci, tek be ja euweuh nu dititah ku Haji Iim. Geus berarti kan poharaan keneh nu geus maot daripada nu hirup keneh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, mudah-mudahan makanan-makanan ieu nu hadir anu araya di dieu ieu adalah bagian daripada karomah, bagian daripada keberkahan. Maka kami menjayakan karena nyadiakeun saayana anu di luar dugaan kami. Kula ngobrol jeung Abah Haji Mu, motong hewan ieu henteu kudu loba-loba, minimalna 7, maksimalna 15 ekor maksimalna. Andai kata aya nu mawa deui ge ulah lah, 15. Masya Allah, Allah mawakeun hewan 15 ekor bari jeung gualade kabeh anu ukuran ieu teh ya kabeh di atas 30 jutaan. Masya Allah, datang kateter ieu teh ieu naon bumbu jeung sajabana kasulitan deui jang meuli bumbu. Ajaib luar biasa, datang deui jelema anu ngaku bahwa diperintah al bah sepuh, diperintah al magfurlah memberi uang untuk membeli eta teh naon bumbu-bumbu. Maha agung Allah Subhanahu wa ta'ala. Tailah sampai terjadi seperti ini, kami sekeluarga hanya mengucapkan terima kasih, nuhun ka sakabeh jamaah, jeung kami selalu bersyukur ke Allah Subhanahu wa ta'ala atas keberkahan-keberkahan karuhun-karuhun kami. Mudah-mudahan urang kabeh kabeleteran kabeh. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bibarakati umil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Salli wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallah iyyakum ajmain, wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu alam bissawab.